Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Umat Nabi dicawiskan di surga tujuh golongan. Kahiji budak nonoman getol tobat ke pangeran. Kadua jalma berehan sodako te ditembongken. Tilu jalma unggal dinten sholat duha didawamken. Opat tukang berjamaah sana jan seur kariwe. Lengit harta henteu susah batan kantun berjamaah. Lima asup ka sawarga jalma nu ngocor cisoca. Bakat sieun ku pangeran dosa alit ditobatan. Ari anu kagenepna resep ngariung jeung ulama ngadangukeun pituturna. Sangkan bagja akhiratna. Tujuh asup ka sawarga jalma nu daek jina. Najan gelis nu ngagoda sieun ku siksa neraka. Najan kasep nu ngagoda sieun ku siksa neraka. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.